Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Primados Jalmi dan hapunten ka dulur-dulur anu aya di wilayah Kabupaten Kuningan. Jadi mungkin sadayana ningali pribados asa urang jauh. Jadi sebenarnya pribados tumpah darah asli tetesan Kampung Cimulya, Kapungkur Desa Gunung Sari, Kecamatan Lulagung, Kabupaten Kuningan, lahir tahun 55 tanggal 23 April. Jadi pribados teh ayeuna menunjukkan diri asli urang Pancer Kuningan di wilayah Cimulya anu ditutugan Gunung Tangkuban Parahu Puncak Maneh. Anakna yaitu ngaran baheula mah lain ki papa, ngaranna Kasam bin Sumaryo, Sumaryo bin Sastra Perwata, Sastra Perwata bin Eyang Wanadipa. Dalam ti mah jadi Ibu Haji Carye binti Arnawirata, Arnawirata bin Paraya inu kolotna Darina bin Bangsayuda ti Duku Badag. Takut kituna atuh pribados hande aku ku dulur-dulur ti dieu anu di Kuningan, syukur oge tina ku Bapak RT, Bapak Kepala Desa, Bapak Camat, Bapak Bupati pribados ditarik deui ti Banten ka dieu. Liunta ti wilayah Kuningan eta tahun 68 umur 17 tahun teh masa bujangan. Berarti geus 52 tahun pribados ayeuna kusabab anak di dieu nu ngaranna Otong ngadirikeun paguyuban Raja Edan, jadi rasa tanggung jawab berdirina paguyuban Raja Edan ieu jadi pribados anu ngalalakon gitu. Ngan di waktu harita pribados aya merengaran nyaeta ngaranna Ki Papak Padmanagara bin Eyang Prabu Siliwangi. Cenah dongengnya gitu. Nah jadi kusabab berdirinya paguyuban Raja Edan bisip cek batur kieu teh nyaho atas dasar tujuanana jeung ieu Kuningan baheula mah teh ngaran Kuningan, Luragung teh aya ngaran Luragung, manawi para sesepuh, para kiai terang sejarah Kabupaten Kuningan asal usulna. Jadi tahap awal atau urang akurkeun, lamun teu akur atau pribados yang dibenerkeun ku para sesepuh di dieu, lamun bener hayu urang luruskeun sebagai umat Islam, sebagai keturunan urang Kabupaten Kuningan, banggakeun hayatilah masalah agama Islam di jero paguyuban Raja Edan. Karena paguyuban Raja Edan ieu lain bentuk ayeuna, jadi bentuk pertama Raden Walang Sungsang asup Islam tanggal 1 Muharram sanggeusna asak dina bidang agama Islam. Raden Walang Sungsang boga cita-cita rek ngadirikeun paguyuban Raja Edan Nusantara, lain khusus di Kabupaten Kuningan, tapi Kabupaten Kuningan akan dibikin center sebagai penyaang agama di Nusantara itu. Tanaon asal usulna bisa diterang. Jadi pertama anu asup Islam di wilayah Kuningan yaitu kolot urang, yaitu dua pamimpin asalna aya kiai di Tangkuban Parahu Puncak Maneh, nyatana yaitu Raden Walang Sungsang bin Eyang Prabu Siliwangi tanggal 1 Muharram masuk Islam di Gunung Jati ku Kiai Syekh Nurjati asal Mesir, diberi gelar Somadullah. Jadi gancang carita ya malairengnya terus saja dia dipotong baik. Somadullah sanggeus nama buka duku Cirebon jeung Nyimas Rara Santang ditugaskeun ka Mekah, yaitu ku Kiai Syekh Nurjati, numpungan nyaeta Kiai Syekh Abdullah jeung Syekh Bayanullah. Pulang nanti Mekah, Nyimas Rara Santang dikawin ku Raja Mekah di Raja Mesir. Pulangna nyampir ka Minangkabau. Ti Minangkabau aya nu milu santri nyata Datuk Jamaluddin anu ngagelar Islam di Banten. Nah gancang caritos Datuk Jamaluddin jeung Somadullah, Syekh Abdullah
ngadirikan karaton Cirebon eta karaton Pakungwati sanggeusna berdiri karaton Pakungwati Cirebon Somadullah masrahkeun kakuasaan yaitu ka Datuk Jamaluddin asal Minangkabau di Cirebon. Somadullah jeung Bayanullah Syekh Bayanullah ganti sukma kandangi dewa Mancala Putra Mancala Putri irek menyebarkan agama Islam di wilayah yaitu Tangkuban Parahu. Sanggeusna kitu datang ke Tangkuban Parahu manehna boga gelar yaitu Eyang Cakrabuana ngadirikeun yaitu balai perpustakaan pendidikan Islam. Nah sanggeusna berdiri ieu Eyang Cakrabuana jadi aya warna jagelis kawanti-wanti di pancuran emas anu ngaranna Nyi Mas Ratu Endang Sukati di zaman Hindu budak keneh. Nah Eyang Cakrabuana rek ngalawudu ke pancuran emas Tangkuban Parahu papangijeng nu geulis ditanya langsung Allah pada bogo diislamkeun ditika secara Islam Nyi Mas Endang Sukati ku Eyang Cakrabuana di Tangkuban Parahu terus langsung ngabuka yaitu pendidikan agama Islam. Nah kira-kira yang kuningan anu yang teu itu sejarahna jawab anu yang teu tak kalinya tah dayanya oh bisi-bisi dina hoanan. Nah sanggeusna kitu geus ngadiri pendidikan Islam aya jagoan ti dukuh badag zaman Hindu Buddha istilah nama tukang bobok tukang tarok gagah sakti mandraguna nyaeta anak Ki Eyang Argadipa anu jangkungna 12 meter anu tempatnya nyaeta di Gigir Cai Citenjo tinggal yakene tinggal makomna ya jagoan dua eta bukan anak dua anu hiji Eyang Patra Klasa anu kadua nyata Patra Gengge ngajorang ka puncak maneh rek maehan eta Cakrabuana. Nah sanggeusna datang ke Tangkuban Parahu puncak maneh Eyang Cakrabuana nunjuk beungeutna Eyang Patra Klasa jeung Patra Gengge akhirnya sujud teu bisa ngalawan. Tidinya sanduk taluk eta Cakrabuana Patra Gengge jeung Patra Klasa diislamkeun. Pertama diislamkeun yaitu di wilayah Dukuh Badag yaitu asal Cimulai itu Cimuncang itu di Tangkuban Parahu. Tidinya Patra Klasa beki maju jadi santri jadi kiai ditugaskeun manehna sebagai pembawa Islam di Tangkuban Parahu puncak maneh. Patra Klasa ngislamkeun di wilayah Dukuh Badag boga gelar kita Eyang Patra Gengge. Jadi Patra Gengge boga gelar nyata Ki Buyut Ngabeui. Jadi dua-duana asup Islam, asup kiai. Teu lila jagoanna tukang bobok tukang tarok yaitu ti Marga Mukti anu kasebut Ki Buyut Odog. Ai Ki Buyut Odog mah teu jadina naon, langsung di Tangkuban Parahu puncak maneh sageus asup Islam jadi sampai ka maotna. Aya makomna intinya lila kabeja bahwa aya kiai di Tangkuban Parahu ti Cisanggarung dua jagoan anu kasebut Ki Buyut Gereng panglima kaduana yaitu Eyang Arya Kamuning ngajora ka Tangkuban Parahu sarua mawa bolo rek nyaca Ki Cakrabuana akhir-akhir taluk asup Islam. Nah sanggeusna asup Islam sendiri masalah peragamaan Ki Buyut Gereng titah ngadirikeun karajaan nyata di Luragung siama ngislamkeun di daerah Cisanggarung geus eta ulah di ngaran Cisanggarung jadi sebutkeun nyata kota Luragung mata didinya berdirilah kerajaan Eyang Lurah Agung mata disebut Luragung itu. Jadi disebut Kipatnan Ki Buyut Gereng nyata Eyang Luragung sampai sebut ayeuna sampai Luragung Raden Arya Kamuning tetap dijieun panglimana dijieun kiaina tetap tadinya nya. Jadi baheula mah teu aya eta ngaran Luragung jadi ngaranna nyata Cisanggarung. Mungkin tanah aya ayeuna
namun disilusuri mah. Nah lila tilila sanggeusna berdiri eta kerajaan Luragung. Jadi Syarif Hidayatullah anu yang seni masalah sana anu dikawinkeun di Arab yaitu boga anak dua, Syarif Hidayatullah jeung Syarif Nurullah. Ai Syarif Hidayatullah dibawa ka Cirebon supaya nyebarkeun agama Islam. Syarif Nurullah jadi raja Mesir di Mesir gitu ya. Nah kebal eta si atina Somadullah alias Syekh Abdullah balik ka Pakungwati. Delila datang yaitu Syarif Hidayatullah di negara Mesir langsung karaton Pakungwati dipasrahkeun nyaeta ka Syarif Hidayatullah bikin ngaheuyeuk daya malah negara nyebarkeun agama Islam di Tatar Sunda. Nah kumaha eta anu kasebut Kibuyut Gereng alias Eyang Luragung masrahkeun eta kerajaan Luragung manehna tilem leungit nyata lupat ka Batavia. Kekuasaan dipasarkeun nyata ka Eyang Arya Kamuning. Nah Syarif Hidayatullah waktu di Mesir ka Indonesia aya wanoja geulis anu kasebutnya Dewi Kuantin urang Cina katarik birahe ka Banda Asmara ku kasep-kasepna Syarif Hidayatullah jadi bogoh. Tah lila di negara Cina eta nyusul ka karaton Pakungwati mawa harta 5 kapal datang ke Pakungwati aya ya. Jadi anu kasebut Dewi Kuantin meuli ka Wali Kuningan dia bisi teu diaku ngaku reuneuh. Jadi nyusul ka Kerajaan Kuningan ka Eyang Luragung dibeungkeut beuteung eta Wali Kuningan pura-pura reuneuh. Syarif Hidayatullah waktu harita keur bertolak jeung Eyang Luragung keur ngobrol jeung Raden Arya Kamuning di kerajaan Luragung. Jadi cek Syarif Hidayatullah itu yuk anjeun mah lain reuneuh Kuantin. Ngan insyaallah ya ridho Allah engke jadi orok. Serta kamar ta Syarif Hidayatullah di kamar kaluar deui ai goar eta orok tina ceuli anu katuhu kaluar eta orok lalaki tina ceuli Dewi Kuantin. Jadi ngalahirna lain tina larangan. Tapi bisa tanya sejarah Kuningan ya Pangeran Kuningan. Nah, kumaha sanes kitu. Syarif Hidayatullah sayembara ka para pati ka para penggawa di Eyang Luragung saha-saha anu penting ngalahirkeun pamajikan negara ngacung. Teu kebal yaitu Eyang Raden Arya Kamuning ngacung pamajikan kula Kanjeng. Jadi Syarif Hidayatullah nitipkeun nyata Pangeran Kuningan karena Arya Kamuning titip ya si Pangeran Kamuning anak Cikalaing panguruskeun sampai ka dewasa ngan isuk jaga ning Pageto ieu Luragung bakal jadi ngaran anak aing ganti Kabupaten Kuningan. Di sanggeus dipasrahkeun eta Pangeran Kuningan Syarif Hidayatullah teu kacarita deui jeung Dewi Kuantin balik ka karaton Pakungwati. Harta anu bawa ti negara Cina 4 kapal dipasrahkeun ka Syarif Hidayatullah pake nyebarkeun agama Islam. Dan mata keur ngomong potong ku ari urang keur ditaki ye. Ku kolona ku sagala ku mikir. Mata kudu buru-buru paguyuban aja dan biji ye. Kumaha geus kitu? Syarif Hidayatullah ka Cirebon urang caturkeun anu di wilayah Kuningan sanggeusna ieu dewasa Eyang Kuningan Eyang Luragung tilem Eyang anu berjalan itu Eyang Raden Arya Kamuning nyebarkeun agama di wilayah Luragung. Jadi Eyang Adipati Kuningan keur jelema sakti saciduh metu sakecap nyata teu aya patilasanana. Eyang Pangeran Kuningan jadi ganti wujud Sukman karena dewa ngadirikan karaton di Cilimus yaitu anu Pangeran Kuningan ngajadikeun ngaran nyata Eyang Mangun Aji. Jadi baheula Eyang Pangeran Kuningan ngaleungit ngawujud Eyang Mangun Aji ngadirikan karaton Cilimus Kuningan di wilayah Jalaksana. Lamun teu salah gitunya. Jadi gaya tina ukur cek hate gitu. Jadi Pangeran Kuningan mah teu aya
istilahna makom asli di wilayah Kuningan tilem timbul artinya ngan ukur pada tapak tilas doang. Tak kunaon aya di Linggarjati aya patilasan. Itu Linggarjati sageusna berdiri Karaton Cilimus yaitu pikeun benteng pertempuran anu ngalawan nyaeta ka Eyang Mangun Aji mata didinya aya ngaran Cigugur aya teh ya. Cigugur. Jadi guru tempur bangsa Islam masa kino salah tatar maka Cigugur Ciulan yaitu di Linggarjati. Geus eta lamun menurut sejarah di wilayah Linggarjati gedung Linggarjati ayeuna kudu nama hak anak incuna dipelihara ku pemerintah pikeun ngadirikeun pasantren pendidikan Islam yang ditedukeun yaitu Masjid Agung kudu nama itu berikut karatona tak kadinya mah nya ulah kabeh. Jadi dongeng sih gitu bae bisa bosen. Jadi ieu orang Kuningan sing waspada sing hati-hati sing tarimakeun eta jejakna para sesepuh urang gelarna Sunda Wiwitan terwujudna paguyuban Raja Edan tah asal muasalna. Jadi pertama yang asup Islam kedua di Sunda Wiwitan yaitu di Duku Badag 2 di Marga Mukti hiji di Cisanggarung di tidak Kecamatan Lulagung 2. Jadi sesepuh urang eta. Jadi karena dirinya muncul ngaran Luragung, ngaran Kuningan. Jadi Kuningan mah sebenarnya mah itu jelma samaran kalau orang tina ceuli. Aya deui takolut urang anu ngalalakon menyebarkeun agama Islam leuwih parah, leuwih ripuh. Yaitu anu kasebut Eyang Adipati Ewangga anu boga tutunggangan Windu Haji matak di ditu tuh jalan Kalurang Mula ditu belah katuh teu salah mah eta aya Windu Haji nya ai makom nama di dieu saha sabenerna teh Eyang ngatina Adipati Ewangga sanggeusna Pangeran Kuningan dipasarkeun ka Raden Arya Kamuning Saripatul Lembur tolak ka Pakungwati. Jadi kerajaan Pakungwati nek dihantem nyaeta ku Patih Tuban ti eretan yang ti ajatan Patih Tuban anu ngabogaan tutunganna eta Gajah Melong. Pas rek indit eta aya Eyang Adipati Ewangga dibawa ka Karaton Pakungwati di Jen Panglima Saripedatullah. Jadi terbinantingan Gajah Melong tutungan Patih Tuban jeung Eyang Adipati Ewangga. Jadi kalahlah Patih Tuban Gajah Melong paeh di eretan di anjatan terus eta kitu. Ai tilemna nyata yang Adipati Ewangga di wilayah Kuningan kene. Tah kurang sabagara incuna kudu dihayati. Ulah sampai lamun bararisa mah Bapak Bupati, Bapak istilahna kebudayaan, seluruh pemerintah Kabupaten Kuningan hayatilah tapak tilas sesepuh urang dibentuk dibangun sebagai pesantren tujukeun eta kiaina dirikeun tempat ibadah tempat musholana uluna mah gitu. Jadi ulah sampai ulah parem ieu agama Islam karena gelarna Sunda Wiwitan Gali Galuh Pajajaran pertama penyebaran agama Islam bukan di Raja Galuh, bukan di Sunda Wiwitan. Sunda Wiwitan yang pertama adalah Kuningan gitu. Guys, pribados sebagai orang Kuningan, sebagai orang Tangkuban Parahu ngahaja 47 tahun paguyuban Raja Edan di Bendung ditutup terbejakeun ka sasaha di kemarin 2017 dikakarak disahkeun tanggal 1 Muharram bahwa berdirinya paguyuban Raja Edan anu kudu saling sakabeh irak incu jeung dulur jeung batur jeung sanak jeung baraya kudu guyub gaul rempung jupung sauyunan sabilulungan ulah rek pagirang-girang tampian ulah rek paluhur tangtung hai urang babarengan nu usaha urang nolong usahana bulan datang cenah kana abreho bermabok-mabokan kana tani urang cenah pajukeun harus saling gotong royong ngahiji. Arti daripada raja rangkulah railah jajaran agama nyatana urang mah agama Islam gitu. Nagura arareling sakabeh umat Islam yaitu dengan dalih dasar
ana asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul enana sarukeun antara agama jeung bangsana jeung nagarana ulah rek pahlin nurung taktu ulah rek panggolan kiring goreng para gitu. Ngerti teu? Ya. Itu dalam arti paguyuban Raja Edan. Di samping paguyuban Raja Edan itu kitu jeung ulah digedekeun ulin, kudu digedekeun tawasul. Allah mere kekuatan, mere wirid ka setiap umat tina dalil asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allah mere salapan faktor wirid anu kudu dipigawe ku tiap-tiap umat tiap penting. Istilahna urang rembug jukung malam Jumat hiji nurullah, dua sirullah, tilu sifatullah, opat wujudullah, kalima ya wujud, kagenep ya datullah, katujuh ya Allah ya kabul, kadalapan ya Allah ridho, kasalapan ya Allah hak. Eta wiridan aya awak urang, hayu urang babarengan berbiar jarah ke Allah, tafakur ke Allah, berzikir di dalam anggota paguyuban Raja Edan keseung sakabeh umat Islam. Jadi piraku ya ki papa ngomong gitu salah jeung melanggar dasar hukum agama. Jadi urang udah sampai siling gorengkeun. Di samping eta, wiridan eta Bung Karno dengan dasar Undang-Undang Dasar 45 nyiptakeun Pancasila anu 5. Yuk urang hijian. Ulah diomong-omong ke Tuhan Yang Maha Esa. Ai urang hantina dina paguyuban Raja Edan teu dipake mah. Kahiji. Berarti ke Tuhan Yang Maha Esa itu jelas urang umat Islam. Kunaon eta nu kadua ku Bung Karno dibere pri kamanusiaan. Tah ayeuna lamun paguyuban Raja Edan cicing bae. Pri kamanusiaan teh dieusi. Naon contona? Loba tsunami. Loba anak anu dipaehan ku indungna ku bapana pamajikan sing dipaehan. Berarti geus ingkar tina katuhanan Yang Maha Esa eta ku urang anu kudu dijaga bener-bener. Dina lupa sarua jeung dina inti wiridan yaitu Raja Edan. Anu katilu kebangsaan urang jeung sasamana bangsa. Anu kaopat karayatan anu dipimpin jeung perwakilan anu kali momongan dina beradab. Tah urang jaga antara Pancasila jeung dina inti paguyuban Raja Edan. Nah Allah mere panyake tentara lamun paguyuban Raja Edan geus pol Allah nimbakeun ka tiap umatna tentara hiji Jibril Mikail Israfil Israil Munkar Nakir Rohit atuh maliki Ridwan geus lengkap ngan kadang-kadang ieu umat teh jarang yujudan ngan ukus dipake sasalawatan padahal itu saya teu kudu ngawirid ya guni ya rojaku ya jadi ngawirid anu ditibakeun ku Allah kate marenya tah jadi ieu anu kasebut si Raja Edan jadi sebeh 52 tahun ninggalkeun Cimulya ninggalkeun Kuningan ayeuna muncul jadi Raja Edan di mana-mana. Jadi bisi si Otong sebagai pemimpin kepaguyuban Raja Edan di dia menyalahi kieu. Jadi dalam arti Raja Edan teh 2 kalimat syahadat lah anu kudu dipake salat dalam 5 waktu anu kudu dipigawe ku sakabeh umatna kudu runtut raun sabidulungan gitu. Jadi ulah ku panjang-panjang enggak kemarin dia kudu rakas bitung panjang. Mulai didong ieu kudu bangsa 4 jam 5 jam ieu buka Kuningan. Ya bae kamu deui. Ya heula pikiran bisi salah ya di papa. Jadi dongeng anu ieu nu tadi dicaritakeun. Yuk urang isuk-isuk ulah ngomong seperti cara dina TV. Dongeng anu aya kenyataan daya. Jadi ki papak ngadongengkeun Kabupaten Kuningan kisah nyata. Tapak tilasna aya ayu di Tangkuban Parahu, aya di Duku Badag, aya di Duragung, emang non peti awang aya jadi bisi bohong urut karaton Kuningan kudu aya tah eta buktikeun ku anggota paguyuban Raja Edan deketan eta pamarentah supaya dibangun pasantren supaya dibangun tempat ibadah gitu. Hitung-hitung eta harta kekayaan urang Kuningan
da pribados hati nama aya nama lain urang Kuningan ngan rasa tanggung jawab bagi ka dieu gitu. Artinya jadi iya di Raja Air potong geus dibere tapi di tenggeus. Tadi dia ngomong geus dibere teh can boga belang eta. Tah ayeuna bisi teu percaya eta masalah wiridan anu tadi disebutkeun lulus sabda. Ya Allah ridho. Gawean 12 penting hijina 333. Datang teh ya gue wujud. Jadi ulah sok cenah. Jadi ulah nganu kur ngadenge, geus boga catatan Andre teh hanapan kasur. Buktikeun ieu ki Bapak ngomong. Jadi ulah ngewiri dan teraja dan dipakeun teh da susapkeun hanapan kasur atau ngarana eta mah. Ulah digeundeun. Tapi lamun dituliskeun di dia mah dina Cirebon ieu ya. Tuh, ciri-cirinya kasur lindung. mata kurang berkeri-keri inget kieu. Gelarna Sunda wiwitan galih galuh pajajaran lugay na si maung lugay ti pajajaran putra putri Siliwangi turun gunung milari agama Islam agama di akhir zaman itu cara kawinna hidup Siliwangi pungkuhunan gelarna Sunda wiwitan gelarna Sunda wiwitan. Jadi dongeng Ki Papak anu sakieu sanajan peneh mudah-mudahan Bapak Bupati, Bapak Kebudayaan ngaku Ki Papak sebagai tempah darah lahir Kuningan, ayo didukung ku aparat pemerintah paguyuban Rajaedan pikir ngawujudkeun agama Islam agama akhir zaman. Da urang moal ka mana sanajan bari jeung ribu oge paeh mah geus pasti. Jadi ulah cara grup anu aranna seperti RX kokok di jalan bari jeung mabok ulah. Jeung ieu dongeng Ki Papak ieu ulah dijual belikeun. Teu izin teu ridho lamun ieu bener di rekam na YouTube dijual belikeun lain jualeun. Khusus bisa pakaian masing-masing umatna. Jadi kudu ingat nyaeta ka ping sepuh urang moal aya urang gumelar di Kabupaten Kuningan lamun teu aya kolot turun gunung unggah gunung ngabelaan hayang papanggih jeung agama Islam. Aya nu seni budaya pajukeun. Asal teu meunang istilah pake abreho ngaranyet eta urang kudu ngiwit raga urang sorangan. Akhirnya bisa ngadalang tuh takuban parahu dalangkeun hayang ditulis-tulis. Hayang cenah nyineng Siliwangi atuh tanyakeun da tempat di itu di Banten. Jadi lalakon Nyimas Ratu Rara Santang, Nyimas Ratu Endang Sukati, nu tangkuban parahu walang sungsang. Sabab lamun menurut sejarah anu ngaranna Raden Walang Sungsang jelmana sakti kasep gagah mandaguna totosan bojana kulit sacidung itu saketap nyata sampai boga tapak tilas emang sekali boga tapak tilas di negeri Nusantara 424 ngaran 424 makom umurna 828 tahun sebelum Masehi. Itu anu kasebutna kitu. Kieu mah teu kieu baheula mah. Jeung ada para kiai para dukun cenah nanyakeun Ki Papak. Saha sih sabenerna Ki Papak anak saha? Saha bapana? Baheula mah kasep. Tah ieu ku ayana buntung Papak leungeun apa sukuna intina teu aya deui di alam dunya lamun dina dalang mah Semar Kunjung Danawulung Semar Kunjung Pakuning alam. Jadi Ki Papak ieu papakeun dunya nyatana asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar saha nu teu leungeunna yaitu guru anu kadua Eyang Sunan Kalijaga anu nalukeun nyata Syekh Magelung Sakti Karang Kendal. Baheula mah kasep untuk teu Papak ieu. Atuh karo gagal gitu.
jeung saha eta Eyang Prabu Siliwangi sabenerna ulah sok ngomong cenah Eyang Prabu Siliwangi kafir manyaho jeung saha eta jadi Eyang Prabu Majapahit ya itu jelas Eyang Prabu Siliwangi Eyang Prabu Majapahit itu siliban ti Allah lain Eyang Prabu Siliwangi anu sebenarnya saha geus kudu nyaho saha anu diturunkeun ti langit katujuh nu ngaranna Syah Amirullah diragdakeun ka alas Amar samemehna berdiri kerajaan Galih Pakuan Tatar Sunda Wiwitan yaitu Syah Amirullah diragdakeun ka Leuweung Gomong Himagomong cek dalang mah yaitu ke alas Amar datang ke alas Amar loba jin sia teu nyiri uri sagala tukang utang darok Syah Amirullah nancapkeun itek ka bumi gelarlah jadi satria pinandita itu Eyang Prabu Siliwangi ngantos sabenerna saha eta Syah Amirullah kitu eta kudu nyaho aya khusus Kuningan engke mah Cirebon atau Cirebon Karawang-Karawang Banten sabanten ku Ki Papak bakal didongengkeun mah dicamung-camung naon kitu misi dijual bisi jarwal keur jadi duit betul Ki Papak ngomong beres gitu kartinya tadi kata Ki Papak hampura kadul dan ajan di gua kumaha ge urang Kuningan loba dulur Ki Papak sabab dulur asli di dieu di Cimulya 50% di Duku Badak ieu 50% dulur lohirnya geus kewajiban ieu mere antara kadulur ka anak ieu nu aya di dieu kan ieu mah jelmana teu sarua jeung batur tanpa daksa boga ngaran Ki Papak parapak sukuna parapak leungeunna kitu mudah-mudahan di jero paguyuban Raja Edan Papak regreg bage ngawujudkeun paguyuban Raja Edan menjalankan perintah Allah nyatana asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah gitu ya mah anu sambungan ti Allah teh bejakeun bisa cerang kurang percaya Ki Papak mana toong tuh ka pila pelangi aya tapak sukuna dina batu sukuna ieu dirani cakna bawa bisa yang nyaho tapakna anu dua di Tangkuban Perpuncak Manik aya di Sumur Jagam di ditu suka tong marilunya bisa yang nyaho sukuna jeung leungeunna di Pancuran Mas kieu tah rek ini luntang lakon tong isukan bukti jadi ieu mah rek ngabohong teh ngaya jadi harus kisah nyata komo lamun dalang mah teh tas mariksa kata ngabuktikeun tina ngadalang sakto uira kitu ajar eta karobonan nyieun Kibuit Gereng nyieun tah euling deui ka Kibuit Gereng sanesna tilem Kibuit Gereng muncul di kota Batawi ngancurkeun Tionghoa jeung Belanda diangkat ku masyarakat Batawi mata tingaranan Jakarta Batavia perang deui jeung Tionghoa jeung Museum Makassar Jakarta boga gelar eta Pangeran Jayakarta ibu kota Jakarta otak kulo urang di Jakarta kalu urang di Luragung mata kulo hayang pakira-kira tapen hayu babarengan kurang gali hayat eta kalu urang sampai bisa mimpin ibu kota Jakarta ku gagah-gagahna kalau kurang tak kudu pake elingan maharade lain eta nongkrong Kuningan gagah wih kuat leungeunna di kadek ngadek batur lain sabab Kuningan paling kasorot jelmana Sararakti berikut Banten dan ai Kuningan mah paling kolot mah bisa dilujak gitu nah jadi kumaha oge gitu jadi pangkolotna maka Kuningan sebagai center obor agama Islam lain di Kuningan di negeri Nusantara Republik Indonesia jadi kudu benar-benar di paguyuban Raja Edan dia DJ nomor 1 nah di Indonesia berdiri paguyuban Raja Edan
Nusantara lain paguyuban Rajayatan sebatas kabupaten kudu meliputi 5 kepulauan Nusantara Indonesia. Presiden age kudu di daerah Rajayatan. Jokowi. Kabehan mah sahabat. Jadi lamun kurang jelas atuh dang kan ke Pak Bupati gitu atau ku dewan tentu ka Banten. Pindah bae atuh ka pindah deui. Bere imam dah pindah. Ya orang dia ya ilu berjuang coba 52 tahun berjuang di nyimpen paguyuban Rajayatan teh anu nyaho sasaoge iwal 3 sorangan anu nyakel lalakon paguyuban Rajayatan ngan sakabeh paguyuban sakabeh dulu insyaallah bakal nginduk ka paguyuban Rajayatan ek pemuda Siliwangi ek pemuda Pancasila insyaallah bakal nyalok ka paguyuban Rajayatan ngan teu menang dipaksa asup anggota itu mah kudu jati diri masing-masing gitu. Tengah piringnya tengah. Ya meureun nina itu ge di rekam mah selalu dipakai. Tadi ngomongkeun. Nah jadi ieu keur ngadongeng urusan gaibnya. Iya. Ieu Nyi Mas Ratu Endang Sukati waktu harita ngancik ngaraga sukma ya kasih bunda ibu bisi aya teh jadi sebagai induk kurang anu ti karamat tangkuban para puncak manggil pancuran emas Nyi Mas Ratu Endang Sukati ngancik ngaraga sukma nya ieu kasih bunda kapangina waktu deklarasi di pilarang teh pilarang pelangi pusaka kuningan ge aya kabeh. Jadi ngomong jeung kanyatanana lain ukur istilah si bunda katempelannya Endang Sukati pusaka geus ngumpul kabeh di mana bisi anak incu perlu syariat anu naon bae atuh datang kan si bunda urasa anggap lain sorangan gitu. Jadi aya aki-aki nu jauh teu boga jape buru-buru ya mah lain kiai jeung teu ilmu mata ilmu di tempel ka si bunda gitu. Diman tengah gitu. Tah aya naon Nyi Mas saterus satamah deui nya. Di waktu walang sungsang yang agama Allah agama jamaah ka Gunung Merapi usir daya Ciamis.